Asin lamun ora nono ngabagus. Alhamdulillahilladzi ja'ala Muhammadan Bismillahirrahmanirrahim. Hikmah hanuka 50 hiji. La amala ora nono amal iku maujud arja kang leuwih den arep-arep lil qabuli kadue den tarima min amalin tinimbang amal ya ribu kang goib anka saking siro opo syuhuduhu nyaksikeunane amal wayah takiru lan hina indaka ing dalem sanding siro opo wujuduhu wujud amal la amala arjalil qabul teu aya jenis amal anu leuwih diarep-arep bakal ditarima ku Allah min amalin yaghibu an kasuduhu daripada amal nu goib di anjeun penyaksianana eta amal jeung hina mungguh anjeun ayana eta amal. Taya lugot ringkas daripada hikmah anu ka-50 hiji. Jenis-jenis amalan naon bae eta aya syarat jeung rukun. Salat nyagaduhan syarat, aya sabaraha syarat salat? Aya 13. Oge ngagaduhan rukun, sabaraha rukun salat? Aya nu ngitung 14, nu ngitung 17, aya nu ngitung 19, aya nu ngitung 18. Mangga kitu-kitu keneh. Ketika eta amalan-amalan baik sholat maupun puasa, ibadah haji dan lain sebagainya ku urang dilakukeun kalawan cukup syarat jeung rukunna, maka eta sholatna secara fikih sah, puasana secara fikih sah, hajina secara fikih sah, tetapi nusah belum tentu diterima. Nah, ilmu tasawuf ieu, ilmu sarifati tauhid atau ilmu pembersih hati, ieu lain sakadar merhatikeun kesi, tapi merhatikeun isi. Urang sholat bener wuduna, urang sholat cukup syarat jeung rukunna, urang puasa cukup syarat jeung rukunna, ibadah haji gitu keneh. Eta lamun secara fikih menurut pandangan fikih sholat urang ya sah, tapi belum tentu diterima. Makana nu sholat bae belum tentu ka surga, komo nu teu sholat eueuh harepan. Nu puasa jeung haji bae belum tentu ka surga, komo nu teu puasa jeung haji. Nu daek ngaji ge belum tentu ka surga, komo anu teu daek ngaji. Jadi teu gampang hayang asup ka surga teh, teu gampang hayang ditarima amal ibadah teh. Jeung deui eta hal goib, urang teu terang apakah ibadah urang diterima, apakah ibadah urang teu terang. Namun aya ciri-cirina. Ketika amal ibadah orang diterima aya cirina. Ketika amal ibadah orang teu diterima oge aya cirina. Tah gitu. Jadi saatosna eta amal ibadah orang cukup syaratna jeung cukup rukunna sehingga sah menurut pandangan fikih, maka orang koreksi batin orang. Sabab bisa jadi eta ibadah anu sakitu capek jeung perlu modal kalah teu meunang pahala sama sekali. Kumaha syaratna dikabulna amal? Kumaha syaratna diterimana amal? Eta seueur. Di antarana di dieu musannif nyaritakeun anu paling penting 2. Lamun aya nu 2 insyaallah amal urang dikabul. Mana nu 2? Nu kahiji. La amala teu aya jenis amal
tina amal-amal anu dipake mendekat ke Allah. Amalan naon anu dipake mendekat ke Allah? Salat. Salat eta bersambung jeung Allah Subhanahu wa taala. Sholawat oge bersambung sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu secara otomatis bersambung jeung Allah Subhanahu wa taala. Zakat oge bersambung jeung makhluk-makhluk Allah. Sebab ketika zakat di hati orang aya rahmat, aya kasih sayang. Di mana di hati orang aya rahmat, aya kasih sayang, maka Allah lah sang maha kasih sayang sebenarnya. Maka tetap orang bakal bersambung dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, amalan-amalan naon bae anu diamalkeun ku urang, nu dijalankeun ku urang eta teu aya anu arjalil qabul. Teu aya anu leuwih diharapkeun kana ditarima ku Allah min amalin yaghibu anka syuhuduhu, daripada amal nu goib ti anjeun nyaksikeunana eta amal. Ieu syarat kahiji. Lamun hayang amal dikabul, urang ulah nyaksikeun bahwa amal eta bijil ti urang. Ulah nyaksikeun bahwa urang lah anu ngajadikeun sebab terbitna eta amalan. Jadi ulah ngaku-ngaku sehingga orang kadituna jadi reus. Kudu kumaha atuh? Urang teu meunang nyaksikeun kana amal bijil ti diri urang, balik tah urang kudu nyaksikeun yen bijilna eta amal tina taufikna Allah Subhanahu wa taala. Lamun teh ama urang puasa, lamun teh ama urang teh salat atawa munggah haji, urang tong ngarasa eta teh bijil ti urang. Urang ngaji manakiban unggal minggu kan lain perkara babari. Mang Iqbal ustad eta teu dawa unggal minggu. Lamun keur cager datang, lamun keur teu cager berarti teu datang. Nah, ieu naon sababna? Amalan kok bisa dawang kadang-kadang tergantung taufik di Allah Subhanahu wa taala. Mun urang hayang dikabul, urang kudu menyaksikan. Menyaksikan eta kan kana perkara anu katejo. Menyaksikan, merasakan bahwa munculna amal tina taufikna Allah Subhanahu wa taala. Ari ngaran taufik teh naon? Ngaran taufik teh nyaeta khalqu qudratit taat. Allah mencipta mampu di diri urang pikeun taat. Sabab kadang di diri urang aya arahan, aya hidayah berarti. Tapi eta hidayah teu berarti mun eueuh taufik. Urang geus niat ti peuting teh rek tahajud. Baju geus dipisahkeun. Bahkan geus diberian minyak sengit digantungkeun dina kasto, geus dirapi-rapi hudang peuting geus diniatan, berarti geus aya arahan. Sabab cek urang dina hate lamun urang unggal peuting sare bae teu tahajud teu ibadah lain, atuh sia-sia urang jadi santri. Tah geus aya arahan gitu, urang hayang jadi santri anu berkualitas. Kadanan ko Syekh Abdul Qadir Al-Jailani atau di bawahna kabeh dieun atau Syekh Abdul Muhi atau. Nah, eta kan arahan eta kan ti Allah Subhanahu wa taala. Ketika aya arahan-arahan seperti itu, berarti aya hidayah. Santri, aya hidayah peuting niat tahajud, baju geus dirapihkeun samping jeung tahajud, bahkan sajadah lagi geus disungitan. Tapi ketika jam 2 malam malaikat ngagerakeun urat-urat saraf urang, teu sadar eta santri. Urat saraf urang teh eta teh digerakeun ku malaikat. Kerenyet hudang urang eta nu ngarenyetkeun urat saraf urang eta teh para malaikat mudabbiro. Para malaikat muwakkal, para malaikat anu bertugas di saat eta. Kerenyet eta teh lain kerenyet teu buku-buku digeuikeun hudang. Hudang. Ketika hudang mun aya taufik kurang bakal mampu ngalawudu tuluy salat. Lamun eueuh taufik
maka bakal aya 1000 alasan kedeunglah jam 3 diudangkeun kedeunglah jam 3 akhirna goledang sare deui udang-udang setengah gendong berarti eta aya hidayah tapi teu aya taufik mampu teu amal henteu santri penting sahur aduh berabe eta sahur masak ya geus goreng endog sarimi bahkan nyambel sagala sahur nyeduh es kopi jeung macam-macam pokona mah sahur teh geus senang be jeung dog asin kabeh bala-bala aya kabeh sahur eta diniatan isukan rek puasa bener penting teh niatna ge bareng nawaitu shauma ghadin geuning eta santri hayang puasa sabab aya hidayah aya arahan baik urang teh hayang jadi santri nu bermutu kadanan Qose Abdul Qadir mah anjeunna di masa hirupna ngainsapkeun 10.000 perampok 10.000 perampok anu teu puguh Islamna arasul Islam deui di hadapan Tuhan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani 10.000 masyaallah lain saeutik paneta puguh murid-murid nama sampai akhir zaman ge aya ieu 10.000 perampok jelema arasul Islam udah mah kadang kos itu mah atuh 1000 atuh nu arasul Islam di tangan urang aya arasul Islam di tangan Mang Tim can alhamdulillahnya orang di majelis orang pernah ya orang Batak teh asup Islam di dia di majelis orang gitu di sahadatan di dia berarti kakarak Islam ke berapa hiji tapi sakitu ya alhamdulillah karak Islam ke saurang alhamdulillah bapakna pendeta akhirna pendeta keluarga pendeta tuluy yang masuk Islam di majelis orang alhamdulillah mungkin lain orang eta teh si Abdul Qadir nya gitu eta si Abdul Qadir mungkin urang mah nya casingna doang gitu dipanggil eta jauh-jauh di Medan kali nah ketika santri penting niat puasa berarti sahur eta ngaranna hidayah kakarak hidayah eta pas esok-esok teh aya ketring bubur eta aya nu menyon niatna meulilah bubur aya nu menyon niatna tapi aya nu kuat teh ili mah jeung teh lia jeung neng Jahra kuat teu menyon niatna lempeng ditawaran teh bubur wah berarti rada lempeng ku sabab ieu teh Imas meuli buburna loba teuing aduh nyaah cenah mubajir sedangkan aing mubajirkeun sesuatu teh pagawean setan berarti nggak ada harus bubur ke ibadah yuk akhirnya eta bubur dihantem padahal mah saya tinggal 3 sendok dihantem kebatalan doang innalillahi wa inna ilaihi rajiun akhirnya teu puasa beres mah bubur aya sangu goreng aya wuduk sesa batur di dahar kabeh deh tah eta eueuh taufik mampu teu puasa teu mampu berarti orang bisa puasa orang bisa tahajud orang bisa wiridan ku orang apa ku taufik Allah ku taufik di Gusti Allah bahkan kahayang urang ge eta ge kehendak Gusti Allah wa ma tasyauna illa ayyasha Allahu rabbul alamin mereka semuanya tidak punya kehendak kecuali diberi kehendak oleh Allah Subhanahu wa ta'ala ketika aya kehendak eta kehendak teh dicipta ku Allah aya bimbingan hidayah orang hayang puasa hayang ngawiridkeun macam-macam wiridan supaya usul ke Allah eta ge arahan ti Allah bimbingan ti Allah tapi bimbingan bae teh cukup arahan bae teh cukup urang oge butuh taufik itulah sebabna santri unggal penting niat sahur niat puasa hari esuk ngawud berarti eta aya hidayah taufik itu santri akhir zaman gitu tapi unggal niat terus pas ditanya teh eta kunaon niat terus niatul mukmin khairun min amali niat mukmin lebih baik daripada amalnya eta dalil jelema teu puguh eta
tapi memang benar kadang niat lebih baik daripada amal. Urang niat puasa ikhlas, begitu amal kadang teu ikhlas. Urang niat sirkoh ikhlas, begitu sirkoh kadang teu ikhlas. Tah nu kahiji urang kudu menyaksikan bahwa amal-amalan agama nu diamalkeun ku urang adalah taufik ti Allah Subhanahu wa taala. Tong diaku entong merasa bahwa eta teh urang anu keur migawe salat teh, tetapi urang keur dipigawe ku Allah. Urang keur dilakukeun ku Allah sehingga urang puasa, sehingga urang salat, sehingga urang wirid. Santri macam-macam kan aya nu bisa wirid saputing maca Fatihah 1000. Mangtim mampu maca Fatihah 1000, taufik ti Allah Subhanahu wa taala. Coba lamun eueuh taufik. Sanggup teu maca Fatihah 1000? Waduh, maca Fatihah 1000 teh kan lain sakeudeuh. Ya, Pak Haji ya. Sanggup teu maca Fatihah 1000? Berarti eta teu aya kakuatan ti Allah Subhanahu wa taala. Nah, baheula nuju riadoh di Cipundul kuncen nyaritakeun Mbah Cikundul eta Raden Arya Wiratanu Datar wirid malemna ayat kursi 1000 sejam anggeus. Kuncen nyaritakeun sejam anggeus teh mani takjub teh age ngadengena takjub kok ayat kursi bisa sejam anggeus. Ternyata lamun urang dibere kakuatan mah kurang di satu bisa. Gitu. Nah, kurang di sejam. Ayat kursi Fatihah 20 menit anggeus. Eta taufik ti Allah, lain kakuatan ti urang. Nah lamun urang nyaksikeun bahwa amal-amal anu dipigawe ku urang adalah taufik ti Allah, berarti ya ribu angka syuhuduhu, goib ti anjeun penyaksian amal. Artina urang teu merasa beramal, tetapi urang merasa diamalkeun gitu. Urang merasa diperbuat ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Ketika nangtung naku Gusti Allah, ketika ruku naku Gusti Allah, ketika sujud naku Gusti, ketika julus naku Gusti Allah, ketika mandep hate ka Allah Subhanahu wa ta'ala dipantengkeun dipadepeun ku Gusti Allah. Hate teh manteng ka Allah, manteng tenang. Nah, eta kabeh ti Gusti Allah. Urang geus teu ningali diri nih. Teu geus ningali diri. Nah, ketika urang teu ningali bahwa urang beramal, eta amal urang ciri diterima. Ketika urang ningali diri urang teu beramal, berarti amal urang diterima. Urang lain pelaku sebenarnya Allah. Jadi pelaku sebenarnya Allah. Ketika orang sholat, sahnu sholat urang ngan dipigawe ku Gusti Allah. Ketika orang puasa, sahnu puasa urang ngan dikuatkeun ku Gusti Allah. Ketika ngaji, sahnu ngaji urang ngan dikuatkeun ku Gusti. Kakuatan pikeun taat ti Allah disebutna naon? Taufik. Karena orang mau minta Allahumma inni as'aluka taufiqa wal huda. Ya Allah abdi minta kekuatan pikeun ibadah sareng arahan. Huda eta arahan, bimbingan. Kitu hiji cenah. Salajengna nu kaduana ciri amal urang diterima wayah takiru indaka wujuduhu. Sareng hina indaka mungguh anjeun naon wujuduhu wujudna amal. Maksudna wujudna amal hina teh kumaha? Urang teu ngandelkeun amal urang dina bersambung jeung Allah. Oh, urang boga wiridan pangmanjurna pasti urang jadi wali, teu ngandelkeun wiridan. Urang boga amalan panghebatna sabab urang geus munggah haji 15 kali, pasti urang ka surga, teu saeutik. Jadi orang teu ngandalkeun amal sama sekali. Naon sababna teu ngandalkeun amal? Sabab urang ningali
bahwa amalan-amalan urang eta lalaura. Amalan-amalan urang teu mustahil aya panyakit-panyakit anu mantah ngajadikeun amal urang ditolak ku Allah Subhanahu wa taala. Jadi amalan teh teu diandelkeun. Ya, dina awal kitab Al-Hikam musannif nyarios min alamatil i'timadi 'alal amal nuqsanur raja inda wujudiz zadal. Ciri jalma masih tetenggenan kana amal, kurangna harapan ketika melakukan dosa. Ketika orang berbuat dosa, memandang wanita cantik, dosa tuh, dosa. Tuluy orang leutik hate, wah perasaan orang moal ka surga. Nante jalma nu geus naripat ka Allah mah moal kitu. Ketika orang berbuat suatu kesalahan, tetap anjeunna teu leungit harapan karena kebesaran rahmat Allah Subhanahu wa taala. Tetapi kesalahan-kesalahan eta ditobatan. Terus ditobatan. Sanajan sapoe urang melakukan 100 kali. Asal ningali Allah cantik banget, astagfirullahaladzim bosan. Meunang we 10 menit ningali deui, ya Allah. Eta kaasup ngeureurkeun teu ka Allah. Ciri eta wau ka Gusti Allah. Ngan lamun sengaja ngulang-ulang berarti eta kade dina hate bisi aya ngaremehkeun ka Allah Subhanahu wa taala. Tah hiji anu kadua eta. Jadi urang ulang ngandelkeun amal. Wayah takiru indaka wujuduhu. Hina disanding anjeun wujudna amal. Kumaha maksud hina wujudna amal? Urang henteu ngandelkeun amal pikeun asup ka surga, tapi urang ngandelkeun rahmat Allah Subhanahu wa taala. Sakumaha dawuh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Minkum min ahadin yunjihi amaluhu." Ma minkum min ahadin, teu aya saurang-urang acan ti antara aranjeun kabeh yunjihi amaluhu anu disalametkeun ku amalna. Teu aya saurang-urang acan jalma anu salamet ku amal. Qalu para sahabat nanya, wala anta ya Rasulullah, termasuk anjeun wahai Rasulullah? Qala jawab Rasulullah, wala ana, termasuk kaula. Kaula ge henteu salamet ku amal ngan illa ayyataghammadani Allah bi rahmatih, tetapi kaula mah dibungkus ku rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi orang asup ka surga kunaon? Ku rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Mun Allah ka urangnya ka surga, mun Allah ka urang bendu ka neraka. Sanajan urang migawe dosa, lamun Allah nyaah dihampura dosana, dihampura. Sanajan urang migawe kaadean, lamun Allah bendu moal ditingali eta kaadean. Biki pabileun santri. Kok seperti gitu? Berarti lamun Allah bendu urang ka neraka sanajan salat. Bener. Sanajan salat, sanajan puasa, sanajan tukang ngaji, lamun Allah bendu ka neraka. Sanajan tara salat, sanajan tara puasa, sanajan tara ngaji, lamun Allah cinta ka surga. Digilir santri. Waduh kudu kumaha? Nah, kieu. Allah Subhanahu wa ta'ala ngasupkeun ka surga eta ku rahmatna lain ku amalna. Oke, ngasupkeun ka neraka ku kaadilan nana. Jadi anu kudu diudah ku urang lain amal, tetapi rahmat Gusti Allah. Kasaha jatohna rahmat Allah ka jalma anu takwa ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Berarti lamun urang hayang dirahmati ku Allah kudu kumaha? Kudu takwa. Jalma nu takwa eta belum tentu lain eta bukan berarti dosa sama sekali. Kadang tergelincir, tetapi ketika tergelincir anjeunna langsung kembali tobat ke Allah Subhanahu wa taala. Berarti dosa nu dilakukeun ku anjeunna adalah dosa anu diampuni ku Allah Subhanahu wa taala. Gitu. Kemarin geus dibahas dina 2 minggu sanenena bahwa lamun urang hayang dihadapkeun kana rahmat Allah jeung kamurahan Allah,
nu kahiji tobatan dosa-dosa orang di dunia. Berarti engke di akhirat orang bakal berhadapan jeung rahmat Gusti Allah. Terus nanti nu kaduana cintailah para ulama, cintailah jalma-jalma anu dicintai ku Allah Subhanahu wa taala. Eta kemarin geus dibahas. Dina hati orang aya cinta ka para ulama, cinta ka Syekh Abdul Qadir, cinta ka Syekh Abdul Muhi. Teh, urang ayeuna cinta ka Syekh Abdul Qadir. Di zaman Syekh Abdul Qadir mah eta teu kabeh jalma cinta ka Syekh Abdul Qadir. Keur waktu Syekh Abdul Qadir hirup, Syekh Abdul Qadir pernah rek dibunuh ku sekelompok ustad-ustad keneh di zaman harita. Ya, sabab dikhawatirkan ajaran-ajaran Syekh Abdul Qadir menyimpang jeung isu maranehna. Jadi di masa hidupnya tetap seperti itu. Di masa hidup Syekh Abdul Qadir eta aya nu ngamuliakeun ka Syekh Abdul Qadir, aya nu berusaha rek ngabunuh Syekh Abdul Qadir seperti ka Sayyidina Husain, aya nu ngamuliakeun bahkan aya nu ngabunuh ka Sayyidina Husain. Makana tong aneh ayeuna model Habib Rizik ya. Anu cinta ka Syekh Habib Rizik cinta. Anu bendu ka Syekh Habib Rizik bendu. Nah, anu cinta ka jalma nu dicintai ku Allah bakal menang rahmat Allah Subhanahu wa taala. Kan model bendu ka Habib Rizik teu puguh korupsi teu bener teh. Sugan pernah korupsi Habib Rizik teu. Justru dina kitab amar ma'ruf nahi munkar, amar ma'ruf nahi munkar, anu nahi munkar kan Habib Rizik doang. Urang para ustaz di pesantren teu bisa. Bener teh? Cuman maca doang kitab amar ma'ruf nahi munkar anu ngajalankeun mah kalah Habib Rizik doang. Berarti kudu nama urang cinta. Gini urang kok kadang-kadang masyarakat anu teu nyawana naon bendu ka Habib Rizik sebab ningali potongan-potongan video Habib Rizik keras. Padahal kerasna Habib Rizik eta teh cinta. Kerasna Habib Rizik cinta ka umat. Sabab nu cinta mah apabila nu dicintaina tertindas keras. Tingali hayam nu karak megar. Hayam indung nu karak megar nyaheun teu ka anakna. Lamun aya nu ngadeugetan anakna murikak teu. Murikak rek dibitih bae. Naon sababna? Sabab manehna melang bisi anakna kunaon? Naon. Tah Habib Rizik seperti itu, makanya ka jalma anu zolim-zolim keras. Kerasna adalah cinta, biar tahu deh santri. Oh berarti Habib Rizik pecinta lain pemarah. Gitu. Cinta ke anak sahabat anu arek nyilakakeun anak-anak Habib Rizik termasuk urang anak-anak Habib Rizik dibitih ku Habib Rizik. Tak seperti itu. Tapi kan lo gak jalma anu teu cinta Habib Rizik. Santri ya mungkin teu kabeh paham karena keadaan eta. Tapi urang kudu paham. Ya. Makanya unggal poe, unggal tak sholat, hadiah. Ulama-ulama seperti itu hadiah. Ditembongkeunna di televisi, di media, anu goreng-gorengna doang kan? Itu kasar, lamun cara kaya mah keur ngabintihna doang. Henteu keur mempanan anakna gitu. Hayang eta lamun ka musuhna ngabintih, tapi ka anakna arek ngalengkan ge lalauna bisi anakna kabincang. Bener teh? Nah, seperti itu. Jadi cintailah ulama. Cinta ulama eta jadi asbab sadaya amal-amal urang ke diterima ku Allah Subhanahu wa taala. Wa qazuila badul arifin ditaro setengah ahli marifat ma alamatu qabulil amal. Naon ciri amal urang diterima? Jawab ba'dul arifin nisyanuka iyahu wan kitabu nazrika bil kulliyah. Pohona anjeun kana eta amal. Jadi amal teh teu diinget-inget sabab urang henteu ngarasa sebagai pelaku. Ketika sholat urang henteu ngarasa sebagai pelaku nu sabenerna. Pelaku nu sabenerna adalah Allah nu mere kakuatan ka urang pikeun sholat. Ketika orang puasa, ketika orang wirid, tawajuh jeung lain sebagainya, orang teu ngarasa sebagai pelaku nu sabenerna, tetapi orang sadar jeung nyaksikeun Allah lah nu mere taufik ka urang. Sehingga eta amal teu diinget-inget, dilupakan. Dilupakan, teu dibangga-banggakeun. Oh, urang kamari puasa 7 tahun berturut-turut. Teu dicaritakeun nu geus.
sedekah teh dicarita-caritakeun nu geus gitu nya. Kan kadang aya sedekah teh kudu diumumkeun, caritakeun urang mere sekian, urang mere sekian. Ketika pohoan panitia teu ngumumkeun mudah urang teh disebut can disebut, padahal eta anu mantan ngahapus kana amal, rugi banget. Tuluy wal kita wa nazrika wal kita wa nazrika anhu bil kuliah, putusna pandangan anjeun tina eta amal kalawan kuliah, kalawan sakabehna. Maksudna kumaha? Urang geus teu ngandalkeun kana amal, urang geus teu ngandalkeun salat, urang geus teu ngandalkeun puasa, urang geus teu ngandalkeun zakat, urang geus teu ngandalkeun amalan-amalan anu ku urang dilakukeun eta hanyalah wasilah, hanyalah jalan pikeun urang menuju Allah Subhanahu wa taala. Jadi hanya jalan pikeun menuju Allah. Adapun nu ngasupkeun ka surga mah lain jalan. Tetapi Allah gitu ya. Kadang santri sok salah nyurah eta. Wa batahu ilaihil wasilah. Carilah untuk menuju Allah wasilah, pelantaraan. Itu kudu make pelantaraan ka Allah. Wasilah eta jalan. Ayat-ayat sebelum sesudahna kali itu ayat itu ayat bahasa sabili berarti jalan gitu. Jadi orang sholat eta teh jalan menuju Allah, orang puasa jalan menuju Allah, eta wasilah. Tuluy orang cinta ka para nabi, cinta ka para ulama, eta oge jalan menuju Allah. Ketika orang ka surga asup ku sholat, ku jalan, ku puasa, ku jalan apa ku Allah? Ku Allah, masa jalan bisa masukin ke surga? Nah, jadi orang minta ngandalkeun jalan, jalan udah dilewati, udah lupakan. Sholat lupakan, puasa lupakan, toh diingat-ingat, zakat, sedekah lupakan. Nah, sabab eta mah jalan. Tujuan orang jalan apa Allah? Nah, kan kabeh jalan amalan-amalan. Dina hikmah ka 30 baraha kamari teh 37 bab itu 4 ihtadar rohiluna bi anwarit tawajjuh wal wasiluna bi anwarit taat. Jalma anu bersuluk disebutna rohilun, merintis jalan pikeun usul ka Allah. Cara mendatangi Allah eta bi anwarit tawajjuh, dengan cahaya tawajjuh, bi anwarit taat, dengan cahaya taat. Berarti puasa adalah anwar tawajjuh, sedekah, wiridan, eta kabeh anwari tawajjuh, macem-macem taat. Eta kabeh jalan jeung kendaraan bikin menuju saha? Menuju Allah Subhanahu wa taala. Tujuan orang jalan apa Allah? Allah, berarti jalan melupakan. Tujuan orang mah Allah Subhanahu wa taala. Ngan lamun urang teu leumpang teu jalan nyampe moal Allah. Moal. Ya. Moal nyampe. Jadi tetap orang kudu berjalan, kudu mujahadah. Para sepuh, para santri sadayana, dina hikmah ka-50 hiji ieu musonif ngarahkeun ka urang supaya amalan urang ulah sakadar sah tetapi dikabul, diterima ku Allah. Kudu aya dua hal di diri urang. Pertama naon? Yaghibu anka syuhudu. Goib ti anjeun penyaksianana amal. Hartina anjeun ulah ngaku-ngaku boga bagawean. Tetapi kudu sadar jeung menyaksikan eta amalan teh taufik ti Gusti Allah. Nu kadua sanggeusna urang beramal, sanggeusna urang salat, sanggeusna urang wirid, baca Quran, qiyamul lail, puasa, sedekah, wa yahtaqiru indaka wujuduh. Hina menurut pandangan anjeun wujudna amal. Hartina anjeun tong ngandalkeun kana amal. Sabab amal urang bisa jadi loba cacat, tapi kudu ngandalkeun rahmat Gusti Allah. Mudah-mudahan amal urang ieu diterima.
diterima. Maka ketika orang lupa karena amal orang, tegasna ketika orang beramal, orang merasa ieu teh taufik di Allah murni, ieu teh kekuatan di Allah murni, tanpa taufik walau lahu ma sodaro min kadzalikal amal. Lamun teu aya taufik tantu moal terbit di anjeun eta amal. Moal salat anjeun lamun eueuh taufik mah, moal tahajud, moal puasa. Nah, urang geus ningali karena taufik di Allah. Ketika pandangan orang seperti itu, ciri amal orang diterima. Tapi ketika orang ningali, oh santri kabeh nu puasa, getol orang doang, eta ciri amal orang teu diterima. Seperti itu. Ciri amal orang teu diterima. Gampang kan? Nyerikeunana. Lamun orang ningali orang anu getol orang doang, berarti orang ngerasa jadi seorang pengamal teu ningali karena taufik di Allah Subhanahu wa taala, eta ciri amal orang teu diterima. Ketika orang ngaluarkeun sidqoh, puasa jeung lain-lainna, tuluy urang ningalina eta taufik di Allah. Urang mah hanya pelantara doang. Dharma wawayangan cek bahasa kolot baheula mah. Berarti ciri eta amal urang diterima. Mudah-mudahan urang ku Allah diarahkeun sehingga rasa urang aktif, urang merasa sadar bahwa kabeh kebaikan eta taufik di Allah Subhanahu wa taala. Urang mah lain sasaha, teu boga naon. Gitu kan. Nah, sahur sahatah sahur Syekh Hasan Mustafa wallahu a'lam bishawab.